Anak aing tadi dinya. Puguh ngadenge suara emak langsung ngajol ka tukang luakeun. Langsung dicengklak aing. Lain eta teh ngalian teu balik-balik. Inung teh neangan. Eta inung neangan maijem. Hah? Goroan, mak, mak ngarana, ngarana teh si Rana eta teh. Mak aja mak, yang kawin mak. Sial, emang si teh can kawin? Can. Ya. Kela kela. Ongko nyebutkeun can kawin, tapi karak 2 kali ngasih tadi aing teh kumaha. Lah eta Cina balik heula kitu eta ieu piring can dikumahan. Oh, bener. Aing nami teh Dara. Oh, berarti bener heueuh Dara mah can kawin. Oh, udah. Oh, lain apa lagu. Sama ngaran Dara kakek janjikeun. Dara muda can geus kolot sebaya muda aing. Mak. Masa bunuh. Mak ka dieu mak ka dieu. Teu hayang aing mah teu diajakan ngawangkung ku sia. Ya ada apa kamu wae aing mah. Bejakeun kitu itu kumahan piring kitu balik. Jemput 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 anak jemput. Jemput atuh. Aing asa lieur. Eta aing panggung teh pas jogetna teh kok bincrak aing rugrug panggung. Mun eta ketempo ambul-ambulan aing.